Natrat Jumirat Jakra Tribuana Pancadenga di dia dituduh kayaan dageh Bandung anu kasep senjata dang labung syor yung si pasini nu kamari mapai subaya nu tiheula nu dipalar panjang kumarana duk dugi kabang sajaga anu syuping di papa kempring anu datang di papa kemprang kempring hariring kemprang aluang mapak nupangan kenandang yang arum kiwari prodagen tidak dikawitan prung kasih lain ala raya kabe aya namana ini alhamdulillah saki mata ke ieu teh mangrupikeun hiji kabingah sok atuh kan lain erekan ieu si lain ayeuna moal wae ka saki sok we ka dio ada urang raja heula we atuh ku uing nya nini nya sok kayaknya saki rajahan heula kayaknya sok belah mana ya ah belah dia ya kembali rada nurung jung saudi koge hahaha mual di jongkrok itu mual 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 saki nasyate menikun kak wajang hahaha nih mana sok sok siap siapnya nih sakainya saki kena raja hanelak kasih anda selesai kedapannya ucu Bismillahirrahmanirrahim. Dan kasep rumah was tua leleda. Tinggalin ini pada tetamu ngalit ngalabri dari gini ngera ramekan mana payung ngera bukakan dari gini ngera ramekan mana payung ngera bukakan war kembang kaheman war melati asih alah war melati aji tak kembang di amur amur kembang di amur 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 cak itu pangeraja di aki jangan kasep lain asa cuang cieung hari ini maneh meniku hara rese adat geus kebiasaan teh heula atuh apa teh heula lain teh heula sok sok sateh Budo, tadi ya. Tuh kan itu kalebak nini kalebak sok kah itu usaha jatuh usaha
dan dengan kasih sayang. Harapan dengan ukur harapan. Moga sini ah, cak itu pakai ulat orang menyanyinya. Cor kaya kapayu di ping satria. Ibing bakso pagelaran tu. Oh la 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 la. Benjana krak umampan. Ush. Masih sos di Banjar karena Nalika Gusti ngadawu, kun payakun, kurun tulu memisahkan dua dipongkokkan keceringnya. Etat lemah cai kinasihan kasem, lemah cai panuriatan gelis. Anu gecicip takut di rahmat puna antara dua jisim yang dua jirim. Kiwari ngahiji ngajatuk rami, mengketen talika asih. Talikanya ah, talika dede hidup duaan. Berah didoakan kasep gelis. Wah. Sulingan maning, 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 sulingan maning,
kelingan maning, kelingan maning, kelingan kulo, kulo sedoyo, sulingan maning, sulingan maning, sulingan loso. Sedoyo mangga mangga kapayun kasep gelis kapayun bager kasep gelis anaki wilujeng sumping wilujeng sumping bagi datang bagi datang bagi wilujeng sumping wilujeng sok teras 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 majeng majeng uduh wayah na ucu rada nanyak keun bae etang etang olahraganya bageur alah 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 dos dos cekap cekap sakitu cekap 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 cu cegringkang di lawang pamor abor mapasangan antara nu kadang jeung nu ngati cagaranang ieu pangbagea urang tampi ku kasih kalung kembang kahemat bro rum wangi pinilihan wangi nyabuang kembang ka bagja kahemat wilangan kalima Allah patihan kembang kalung ken rumarum bangga gerak kalungkeun gelis pager adaki ya sok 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 nya nya se atuh tong labiting sok sungkem ayeuna sungkem ka ja ayah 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 ayeuna mah hapat budak teh paratus rei se gelis ya.